tide. I can feel the shadows, your eyes. I don't know them now. Tongue tied, and I feel the shadows. Oh, I don't know you now. Cannibal star, come over and listen. Cut me apart. Show what I'm missing. I don't ever know how to hold the weight of my soul. When letting go, but I'm falling in my own illusion. I don't know my... Bersama-sama. Untuk selanjutnya, insya Allah, pembacaan... Sehingga dina ieu enjing-enjing urang tiasa jatuh kerami. Solawat kali salam pamugi limpah curahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu nu kapiatur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'iha al-mar'atu shalihah. Hadirin anu sami rawuh, syukuring atas nami keluarga pangantèn istri, calon pangantèn istri, Bapak Dadan, Ibu Teti. Bima hafizallah, sakumaha geus diraksa ku Gusti Allah lantaran itu raksa diri aranjeun. Nyata perhiasan dunia teh istri-istri anu soleha, jadi kewajiban hidal konitatun taat hafidhotun ngajaga kehormatan. Sabalikna tina eta kewajiban hak, hak nu jadi salaki dituruh ku anu jadi bojo. Salajengna hak nu jadi salaki bojo teh ngaraksa kehormatan anak. Selanjutnya hak nu jadi istri nyata dipimpin ku nu jadi salaki. Nuka hiji. Nuka dua, dibere nafkah. Siapa? Jadi Gusti Allah maksa ka urang supaya sholat, supaya urang ngahubungkan diri ka Gusti Allah, supaya tiasa berkomunikasi sareng Gusti Allah dina waktu sholat. Talantaran itu jalma anu gede darajat khusus ka calon panganten malah mandar ratu ka para wargi sadayana ngemutan yen urang sadayana teh nutos rumah tangga baheula teh diajar rumah tangga, can barisa hirup rumah tangga. Mudah-mudahan ia anu acan, acan ngambah atau abadi ngambah rumah tangga, sing tiasa hirup berumah tangga anu sasasana. Wa min ayatihi an khalaqalakum azwaja litaskunu ilaiha
wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Sawarehna tanda-tanda kakawasan Gusti Allah nyiptakeun lalaki jeung awewe supaya merenana hirup tentrem, tentrem ayem, lugina ngeuneh terjadi dina hirup rumah tangga. Ciptakan rumahku adalah surga. Mayanti anu mudah-mudahan dina pelaksanaanna dilancarkeun utamina sah. Sedang Mas ditambih seperangkat alat sholat dibayar tunai. Nanti abi nikah kasel bin ada Mayanti kalayan ngge mas kawin kumas 15 gram sareng seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sah. Allahumma wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya la nabiyya ba'da. Tersebut diterima oleh pengadilan, kemudian istri saya membayar uang tengah jengkak lebih. Pas di lapangan disaksiku kadang hargi yang hidup tos turutkan perkataan kata lewat Gusti yang penting. Barakallahu laka wa barakallahu laka wa jami'a bainakum wa khair. Into the darkness, I'm not aware of all the trouble. Fell asleep in my heart.